prosesi pelepasan siswa-siswi kelas 6 tahun pelajaran 2022-2023. Upacara adat Pasundan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kasabian sami hadir. Sim abdi dua hengrengan. Nenawi di pangaksan. Padinyelang upacara nohanan pasimujan. Sejanya ngagem pamunut calagara anu resmi. Maksak jangake pangcacap kanggo para siswa-siswi. Ujengkan dia sakola neraskeun tolabe. Mamang Lekser, Raka Payung, jujur ke masing tarapi, tata harmang ka iatna, calagara kencing tertib, kaprak gendang ka dia, gederken hari dangdi.
kiri-kiri cu. Aduh, ya penampilan ane cukup luar biasa. Kirimpinga minta ken kreasi ini. Wah, reku tradisi Sunda. Mapat coba dengan warga sekolah ini di kawitan. Dito wanci mustari malapiligar nati campak makak nadada. Dulur-dulur sami garung balaya dua di kota. Ulang saksani kurang salaraya. Rombongan lu dianti-anti tos ayah dipayungin ulan. Aduh kutuk kita dah. Kumpul-kumpul singgah luhur. Rombongan tekiran yang apa? Kapura rias dan danana. Tak bohong kabuyutan. Sumpina rombongan pada nanti kita sekolah. Ayo, pagar bagus, Bu Rahma. Mana ini, Pak? Ciri. Oh,
Sabar jaan tina dangat ayana. Mohon kiring pinya. Ninggalan lupa dengan dos kata tanapi ngantukin sekolah iya bu. Raya insyaallah lulusan tipat rasa ibtidah negeri Cisarua girang iya. Insyaallah jalanan mutu pendidikan anu cukup luar biasa sekali. Ditunjang kudawan guru na anu SPD sadayana bu. Alhamdulillah. Insyaallah gimana anu pada lebet ke sekolah anu lebih lupu. Insyaallah katampi bu. Alhamdulillah wa syukurillah. Ais. Ngantunkeun sakola ieu. Soal sadayana lulus amu. Kabeh lulus ari amu bungah tuh. Bungah bungah. Puguh we ari amu mah bungah. Aki oge bungah. Ngan sada acan urang ngalaksanakeun panyambutan. Urang rajah heula. Urang doakeun ku urang sadayana. Mudah-mudahan ngan anjeunna dina ngampah pendidikan anu leuwih hurutna. Singka honta, singka tepi anu geus dimaksudna. Amin. Sok urang doakeun heula ti dia. Sok turun heula ah. Tah urang turun di dia. Kacabak. Nene kacabak aki ngahenen. Asoy. Kukus menyan kemenggung. Nomrak jagat nembus langit. Kula ngahaturkeun sembah kanu sami hadirin.
mugi aduh badingakeun salamet lahir lan batin bingi manawa manawi manawa ngawangun seni seni kabudayan Sunda hari santin ini aki kalangkan anu bahela dina mangsa perpisahan. Siap cuy, siap sadayana. Payungan tah gitu sok ah
payungan ku amu ke pengkerju. Tah gitu. Payungan siap salayana. Pager ayu geram muter ter muter muter ter muter muter. Pager ayu geram muter geram muter. Siap murah mulai. Ayo lah. Tuh siap salayana kamu. Insya Allah siap. Asas. Bergerakan tapi kuat liringan kurang tahu mangkang deket ayu kurang sosono Putri dari Bapak Sutisna.